Beuki Nyi Roratna, nilai tukar rupiah ka dolar Amerika anu kiwari ngahontal 15.000 rupiah. Mawa pengaruh kana Nyi Roratna widang ekonomi dina mang pirang widang. Salah sahijina mangaruhan produksi kain sarung di puseur produksi sarung di Kecamatan Majalaya, Kabupaten Bandung. Para pengusaha industri rumahan anu nyarien sarung di Leuwek Majalaya, Kabupaten Bandung, kiwari jumrit balukar harga bahan baku pikeun nyieun sarung ngajaul, utamana pikeun komoditas benang atau bola. Kiwari harga bola ngaronjat tepi ka 40%, samemehna 25.000 kiwari jadi 35.000 saban kilona. Ngajaulna harga bola atau benang teh jadi bangbalu pikeun nu baroga usaha sarung. Salah seorang boga usaha sarung ngarasa salempang bahan baku bakal terus ngajawe tur teu bisa ngagolangkeun usahana. Sangkan tetap produksi, kiwari usahana masih make bola stok heubeul. Sangkan produksi bisa kene dipaju, para pengusaha nyerang tareka sejen nyaeta nyeunan lawon pikeun kameja, lawon polos turta lawon puring anu hargana leuwih mahal batan harga sarung. Dina kaayaan paekonomian stabil, pengusaha sarung mampu produksi 5 tepi ka 6.000 potong sarung saban poena. Ari kiwari pengusaha sarung kagejed ku harga bahan baku anu terus-terusan ngajaul. Pihakna ngarasa salempang teu bisa produksi samalah tepi ka bangkrut upama harga bahan baku terus ngajaul. Dampaknya sangat besar sekali dengan kenaikan nilai dolar yang menekan rupiah sampai istilahnya 15.000. Sekarang pengusaha-pengusaha terutama UKM yang ada di Majalaya terancam gulung tikar. Nubaroga usaha sarung rumahan miharap aya kadali harga bola atau benang ti pamarentah, sangkan harga bahan baku stabil kukituna harga sarung bisa kajual kunu daragang di pasar. Rezi Tia Prasaja, Bandung TV.